Geus sehebat, seindah, seutama-utamana di dunia tetep bae ngising keneh wae. Lain sorga tuh ngising. Urang ngabangun imah puluhan miliar diciptakan secara surgawi, diindah-indah ku urang taman dan lain sebagainya, cai singkolocor, hewan dan lain sebagainya. Ha, dimimiti hewan-hewan lauk anu araraya, hewan-hewan kampung aya, oh, tambahan hewan-hewan anu bengis nu lingas, mau macan, gajah, buaya diayakeun supaya jadi sorga. Tetap wayah nyeri beuteung ngising bae. Lain sorga tuh kos gitu mah, lain sorga. Nanti di dunia mah ulah nyiptakeun sorga lantaran tetap bae ngising bae. Nah, ya Kangjeng Nabi Adam teh lulumpatan horenganan dek ngising. Cak malaikat Jibril, MCK-nya belum dibangun dah. Wa biyali bada mubtakidi minum usara wa mi billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wallahu a'lamu bimuradihi. Qala ngucap ya Adam lan Hawa, ngucap-ngucap ing lafaz Rabbana he pangeran ingsun sadaya, zalamna ngazolim ingsun sadaya, nganiaya ingsun sadaya, anfusana ing pirang-pirang awak ingsun sadaya, bimaksiatina kalawan maksiat ingsun sadaya, wa illam taghfir lana lalamun ora ngahampura Tuhan lana kadua ingsun sadaya, tarhamna lan ora welas Tuhan ingsun sadaya, lanakunanna maka yakti ana temenan ingsun sadaya minal khosirin ikut tetep saking ngongkang tuna kabeh. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Qala ngadawuh Allah ihbitu tumurun sira kabeh he Adamu he Adamu Hawa ulan Hawa bimastamalat serta barangkang ngawang ku sira karo ing atase ma min dzurriyyatikum saking turunan sira karo ba'dukum utawi setengah sira kabeh ba'du dzurriyyati tegese setengah anak cucu li ba'din kadua setengah anak cucu aduun iku musuh min zulmi ba'dihim ba'dan saking zalim setengah zuriyah ing setengah walakum lan iku tetep kadua sira kabeh fil ardi ing dalam bumi mustaqarrun utawi enggon tetep makan mustiqrarin tegese panggonan tetep wa mataun lan barang-barang senang tamatuun tegese tamatu senang ilahin tekamaring kiamatan qadipi ajaluk senarima tutuk bihi ing dalem hin waktu tutuk bihi ing dalem hin apa ajalukum pirang-pirang masa sira kabeh. Qala fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Wallahu a'lamu bimuradihi. Qala ngadawu ya Allah ing lafad fiha fiha ing dalam ardi ayal ardi tahyauna urip sira kabeh wa fiha lan ing dalam ardi tamutuna maut sira kabeh wa minha lan saking ardi tukhrajuna den tuaken sira kabeh bil basi kalawan den tanyaken saking kubur bil bina ilil fa'il kalawan bina kadue fa'il wal maf'ul lan maf'ul. Ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasut taqwa dzalika khair dzalika min ayatillahi la'allahum yadhakkarun. Wallahu a'lamu bimuradi bani Adam ya anak Adam kon anzalna temen menggonkeun isun agung alaikum ing atase sira kabeh libasan ing anggoan khalaqnahu tegese ngadamel ingsun agung hu ing libas lakum kadue sira kabeh yuari kang nutupi ya libas yasturu tegese nutupan ya libas sawatikum ing sakekaalan sira kabeh wari syalan anggoan bulu wa iyarish mayu tajamalu bihi ku barang kang den gawe elok apa bihi kalawan maminasia saking pirang-pirang dodot walibasu taqwa menang walibasa taqwa lan anggoan taqwa atawa walibasu taqwa lan utai anggoan taqwa al amalu sholih tegese amal kang saleh wa sumtul hasan lan tingkah laku kang becik binas bi kalawan den baca nasab walibasat taqwa ampun ala libasan iku den atapkeun ing atas lapad libasan marab lan den baca ropa mubtadaun ya iku dadi mubtada khabaruhu jumlatu zalika khair utawi khabare mubtada iku jumlah zalika khair iku zalika utai mangkono libasu taqwa iku khairun kang leuwih becik zalika utawi mengkono mengkono libasu taqwa min ayatillahi iku tetep saking sake ayat Allah dalaili kudrati tegese pirang-pirang dalil kakawasan Allah la'allahum manawa manawa ya bani Adam ya kufar bani Adam ya zakaruna iku narima eling ya bani Adam kabeh fayuminuna fi maka ngimankeun ya bani Adam atawa bani Adam nu kufar fihi ing dalem fi iltifatun iku tetep ing dalem la'allahum ya zakarun tawi iltifat anil khitab saking khitab. Nuluykeun lalakon bapa moyang urang jeung ibu moyang urang Kangjeng Nabi Adam alaihis salam beserta ibunda tercinta Hawa. Anu tadina bapa urang Adam jeung Siti Hawa senang-senang di surga. Itah cicing sakadaekna teu dibere wates wangen waktuna dibere kesenangan segala rupa nu aya di surga, bubuahan, inuman, istana, kendaraan jeung sajabana. Hiji nu ulah diganggu, ulah dideketan komo didahar ialah tangkal gandrung. Tetapi iblis anu boga panyakit hasud Di jero hatena ngunek-ngunek cek nyana aing bae nu turun ka dunia ha sia ge kudu turun ka jeung kukumaha. Sepi aing di dunia sia. Digodalah ku iblis. Lantaran geus teu bisa ka sorga iblis teh, maka cicing di luareun sorga di pintu gerbang sorga Kangjeng Nabi Adamna nu dipanggil ngobrol lah nusa urang di luar sorga, iblis nusa urang di jero. Mantak lamun anu nganjang teh ya, nu apel lalaki di luar awewe kan di jero ngobrol ta eta lalaki iblis. Nurutan iblis jana di luar. Ngan haju sok diasupeun deui ka jero atau dikaluarkeun jadi iblis kabeh. Cek sakaol mah melalui orai. Kurang puas ngobrol lamun teu asup. Iblis asup ka orai. Langsung ke jero surga ngobrol lah berhadapan jeung Kangjeng Nabi Adam alaihis. Ngobrol sekali, dua kali, tilu kali, sakumaha kamari eleh deet Kangjeng Nabi Adam teh. Dibalikeun fakta ku iblis nu heueuh jadi ulah, nu ulah jadi heueuh. Nu dilarang jadi parentah, nu parentah jadi larangan. Terus saya datang ka kuari iblis begitu bae terus. Nu tadina dilarang wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minal. Awas Adam, ieu mah ulah diganggu-gugat. Terus bae iblis ngagoda selama pidato dan lain sebagainya. Limit dengan kelimitan godaan iblis, maka Kangjeng Nabi Adam tergodalah oleh iblis nu dilarang teh didahar. Begitu didahar ku Kangjeng Nabi Adam alaihi salam teh kapan falamma zaqa syajarata barang diicip-icip ku Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa eta tangkal gandum didahar teh kontan harita keneh badat lauma sauatuhuma ucutan eta pakaian kebesaranana teh langsung longsor teu make nanaon. Kangjeng Nabi Adam teh zahire brekubul jeung duburna katingali teu bisa dihalang-halang. Eueuh pakaian anu daekeun nempel di Kangjeng Nabi Adam kitu keneh di Siti Hawa lantaran ku Gusti Allah teh dimeunangkeun pakaian untuk jelema-jelema nu maksiat ka Gusti Allah. Sataranjang Kangjeng Nabi Adam teh otomatis wa taufiqo yakhsifani alaihi min waraqil jannah. Kangjeng Nabi Adam teh nyokotan daun-daun sorga lantaran pakaian kebesaran, keagungan jeung kebanggaan mah teu bisa dipake. Kuari mah pake ampok-ampok daun sorga dipake nutupan kubul jeung duburna. Masya Allah. Dicarekan ku Gusti Allah wa nadahuma rabbuhuma. Cek Gusti Allah Adam Hawa alam anhakuma antil kuma syajarah, apakah aing teu ngalarang ka anjeun dua antina ieu tangkal kayu? Wa qul lakuma pan aing geus nyarita ka anjeun duaan lain sakali inna syaitana lakuma aduwwum mubin, bahwa setan mah musuh nu nyata pan ka anjeun teh. Kurang kumaha aing ka anjeun? Aing nu agung kurang kumaha ka si Adam Hawa? Ngawas-awas hiji ieu teh ulah didahar, nomor kadua siga ada setan. Pan aing geus kurang kumaha, sia kagoda keneh bae. Hah? Tidinya kulantaran karasa kabeh pakaian ucutan eueuh nu daek nempel di Kangjeng Nabi Adam ngan sakadar make ampok-ampok kungkul Kangjeng Nabi Adam brek sujud jeung Siti Hawa. Cek Gusti Allah ulah sujud sia. Ulah sujud. Budak. Bakal nyaho sia, awas akibat tina maksiat sia ka aing. Kangjeng Nabi Adam langsung cerik ngadoa ka Gusti Allah, qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Cek Kangjeng Nabi Adam, rabbana duh pangeran abdi sadaya, zalamna abdi teh ngazalim nganiaya ka diri abdi, kunyulayan ka parentah Gusti abdi, mah abdi ngaku maksiat ka Gusti. Gusti, wa illam taghfir lana lamun Gusti teu ngahampura ka abdi sadaya, wa tarhamna jeung Gusti henteu mere rahmatnya ah dedeh ka abdi, niscaya lanakunanna minal khasirin tuh atuh abdi teh yakin jadi jelema anu rugi luar biasa. Sami sareng Gusti hampura kasalahan abdi, rahmatan abdi Gusti nu enggeus manggeus bae maksiat abdi teh, ulah dijadikeun abdi teh termasuk jelema anu rugi saenang-enang rugi saumur-umur. Abdi ngaku Gusti abdi teh maksiat, abdi teh ngaku kasalahan Gusti, tapi pan Gusti mah maha hampura, Gusti mah maha rahim. Rahmatan abdi jeung magfirohan abdi nyanggakeun sadaya-daya ti luhur sausap rambut ti abdi saibas dampa nyanggakeun ka Gusti bade dikumahakeun abdi. Ah sia cek Gusti kunaon teu didengekeun sakieu ayana abdi teh Gusti. Tidinya Kangjeng Nabi Adam langsung nyeri beuteung. Mules. Siti Hawa ge mules sarua bae. Lumpat ka kaler. Lumpat ka wetan, ka kidul, ka kulon. Lulumpatan lantaran mules. Cek Gusti Allah, "Hei Jibril, Adam tuh lulumpatan tanya dek naon?" Jol malaikat Jibril. Stop. Adam, kunaon maneh lulumpatan? Jibril mulas. Teu kahartieun ku malaikat mulas naon? Ih, mulas ieu aya nu deuk kaluar. Atuh kaluarkeun. Di mana Jibril dek dikaluarkeunana? Atuh terserah. Coba pilih. Apakah dek di permadani, apakah dek di luhur kasur, apakah dek di handapeun tangkal kayu anu rindang nu dihandapna indah, apakah dek di anhar bangawan. Sok. Jibril teu pararantes. Teu parantes ieu mah. Lantaran ieu mah pasti, ieu mah pasti. Kasih naon? Ah lain deui. Lain deui ieu mah nu kaluar ieu mah asana. Asana lain deui. Kok jadi kieu sih? Kunaon emang? Cek Kangjeng Nabi Adam teh dipersilakeun abdi di sorga minuman kadaharan jeung sajabana iwal ti ieu nu dilarang ku Gusti Allah pan anjeun ge nyaho Jibril ieu mah dilarang. Oh, ieu mah sia mun didahar mules beuteung ke kaluarna jadi tai. Oh, nu mantak ge. Atuh ieu teu pantes di sorga mah nya, di sorga ya WC. Teu bisa di sorga mah. Lain sorga tuh aya WC mah, hotel bintang 5 tambahan di 2 bintang 7. Tetep bae aya WC-an bae. Aya WC-an bae. Lamun urang ningali perhotelan sadunia di Abu Dhabi nu termewah di dunia sapoe sapoena eta teh kapan 100 juta. Deuk saha nu hees di dinya? Sapoe 100 juta eta mah pan sapeutingna 100 juta, sapoe sapeutingna 100 juta di ditu mah. Ku lagi ngan sapeuting hari tadi ditu. Aja bebeakan. Di Jakarta mah Hotel Hilton, Hotel HI dan hotel-hotel nu lain moal aya bintang 5 sekalipun di urang teh moal aya nu 100 juta. Paling jago di urang teh 10 juta paling jago geus. Paling jago sampai sapeuting teh sakitu. Mewah luar biasa. ka Yordan, ka Mesir moal aya. Tapi di Abu Dhabi diciptakan sedemikian rupa untuk perkumpulan orang-orang nomor satu di dunia. Anu datang kadinya ada ge eta adalah pemain-pemain kelas dunia. Anu urusan perdagangan ge perdagangan minyak. Bangsa tuan-tuan minyak Arab, Amerika, Australia. Termasuk nu datang kadinya teh anu sok jual beli senjata, jual beli nuklir, istirahatna di dinya. Kok bisa mahal sih kiai? Di dinya mah serba emas, WC na emas. WC emas, WC. Atuh eta mun WC na emas atuh komo tempat tidurna. Haju titah milih datang kadinya, titah milih awewe unggal nagara aya ieu geus gulak-gilek sataranjang kabeh. Tinggal milih we urang nu mana. Ah, kula mah harita nyokot bojong belah. Ieu sabangsa jeung aing ya. Di dunia aya nu model kos itu. Nauzubillah min dzalik wa min dzalik. Artinya sehebat, seindah, seutama-utamana di dunia tetep bae ngising keneh wae. Lain sorga tuh ngising. Urang ngabangun imah puluhan miliar diciptakan secara surgawi. Diindah-indah ku urang taman dan lain sebagainya, cai singkolocor hewan dan lain sebagainya. Ha, timimiti hewan-hewan lauk anu araraya, hewan-hewan kampung aya, oh, tambahan hewan-hewan anu bengis nu lingas, mau macan, gajah, buaya diayakeun supaya jadi sorga. Tetep wayah nyeri beuteung ngising bae. Lain sorga atuh kos kitu mah. Lain sorga, nanti di dunia mah ulah nyiptakeun sorga lantaran tetep bae ngising bae. Nah, ya Kangjeng Nabi Adam teh lulumpatan horenganan deuk ngising. Cak malaikat Jibril, MCK-nya belum dibangun, dam. Tidak ada MCK di sini. Aduh, Kangjeng Nabi Adam puyeng teu pantes banyak kudu ngising di luhur perbadani. Manya kudu ngising di luhur kasur, manya kudu ngising kitu di jalan anu sakitu indah napan sorga ieu mah. Manya aing kudu ngising di handapeun tangkal kayu nu rindang nu indah nu tararis. Manya aing kudu ngising di bangawan di kali sedengkeun caina ge herang putihna ge alah batan susu. Sengitna alah batan kastori, beuh amisna alah batan madu, manya ku aing deuk diisingan di dinya. Atuh teu bisa emang nah kali cadas. Diisingan ge pantes sama kali cadas. Di dia nu ngising, di dia nu mandi, atuh cadas ngaranna ge. Di ditu nu ngisikan atuh los. Mentak hararideung urang cadas mah. Sorga pa dieu mah. Masya Allah. Kangjeng Nabi Adam kacaritakeun terus bae muter teu eureun-eureun lantaran ieu azab pilara nu di jero beuteung teh lantaran maksiat deuk dikaluarkeunana teu pantes. Ai kudu dikaluarkeun mah tu bisa bae jeung Siti Hawa teh ngan teu pararantes ditahan ku Kangjeng Nabi Adam. Nu mantak ditanya ku Gusti Allah, "Adam, ka dieu sia?" "Abdi Gusti." "Kunaon ieu maneh make di dahar?" "Abdi nu mantak ngadahar ke disuguhan ku pamajikan abdi Hawa. Mun teu gara-gara pamajikan abdi nyuguhan ka abdi mah abdi mah moal diala ku pamajikan abdi haju dikemas sedemikian rupa disuguhkeun ka abdi tah nu deuk disalahkeun bapak pamajikan abdi." Alah. Teh ciga deui urang boga pamajikan teh. Besi salah nyuguhan. Iya. Urang mah ngeunah-ngeunah daharmu mantep jasa ai geus dahar ditanya ka ieu bona ti warung. Sial teh pamajikan blon. Urang deuk nyarekan pan geus datang ka beuheung sangu. Haji urang saruana geus satu isuk ngabon deui bae. Saruana tah bagus. Jakarung can laku cek. Hawa ayo sia. Abdi Gusti. Ulang maneh ieu make jeung disuguhkeun. Maneh ngarumpak tina perintah. Kunaon? Abdi teh ieu teh gara-gara nama orai Gusti datang ka abdi haju eta orai teh ngabibita ka abdi. Mana oraina? Tuh keur ngaringkuk di juru sorga. Orai ka dieu sia. Orai datang abdi Gusti hampura abdi mah lain makhluk sorga sebenarnya mah. Wawani anan sia. Aya nu nitah Gusti. Saha nu nitah sia? Iblis. Mana iblis dah? Ah, nyaho sia eta mah teu puguh. Lompatan hihiberan nya nama aya kahayang sok datang, nya nama teu aya kahayang mah pan eueuh, nya nama kitu bae ti baheula percis kos DPR. Aya kahayang mah hayang dipilih bo atuh ka kiai ge mandap-mandap naon kahayang dibere ku nya naik kitu mah geus kapilih beuh kiai lempang ge ku nyana kacana ditutupan eta nu kos kitu ngaranna turunan iblis. Cak ora ieu mah sia nyalakeun ka aing bloon. Ora ngomong jeung Allah kos kitu. Sak DPR kaduh ngaji aing anu itas ya ngaji tadi. Atuh lain DPR beja pemerintah ge kos kitu. Mana iblis kada? Nyangakeun ka Gusti. Des kade sia. Aya naon deui Gusti? Iblis mah teger bae teh sia jasa iblis mah. Ai sia kurang ngaganggu ieu. Hah? Das. Kanyahoan ku aing sia horenganan serangkai ternyata. Ah. Kuari sia ku aing dihukum. Hiji maneh Hawa lantaran maksiat ka aing. Adam gara-gara sia ku aing dihukum sia per bulan. Barang sia bobogaan sia kudu kaluar getih. Ed ngaran. Sakumaha tangkal kayu osok keluar getih. Sok keluar mun dibacok ku urang keluar getah. Sia ge akur jeung tangkal kayu sabulan sakali keluar getah. Mangga cek Siti Hawa kukumaha ge nu penting mah abdi dihampura. Ah geus. Ed sia sabulan sakali. Orai sia ku lantaran ngaganggu ka makhluk aing disiksa sia ku aing kuari. Suku sia dieuweuhkeun terus datang ka kiamat moal boga suku sia. Aduh Gusti. Jadi beda suku. Orai itu dibeda suku. Pokona sia ngahareup nu kangen tetep bae kudu make beuteung jeung beungeut sia bae suku sia siksa. Lantaran sia ngaganggu ka hamba aing. Eueuh. Nyangakeun Gusti abdi mah nu penting abdi ulah dikanarakakeun. Abdi mah ulah dikanarakakeun ulah disambarutkeun jeung setan jeung iblis abdi mah embung. Abdi mah ngan sakadar jadi kendaraan doang, amankeun abdi. Aman sia nu penting moal boga suku, moal nyangakeun. Tinggal iblis, iblis. Ai sia kunaon atuh? Sia make ulin ka sorga deui. Resep abdi eueuh ganggueun. Eueuh oomeun Gusti. Bangsa abdi deui, bangsa abdi deui. Ah, bangka waras sia. Maka iblis diturunkan ku Gusti Allah sakumaha kamari diturunkeunana bil ubullati di nagara Ubullah. Nagara Ubullah teh jabalun di kurbil Basrati eta hiji gunung deket Basrah. Tidinya gunung cuman gunungna aya di tengah-tengah laut kos gunung nu kamari bitu di NTB teh. Eta gunung cuman di tengah laut didinyalah iblis diturunkan brus ke gunung Ubullah terus dana ka dasar laut. Tinggal Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa termasuk orang baka Allah ngadauh gol ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Adam Hawa turun maneh ke sorga. Teu layak sorga dicisian ku jelema anu maksiat ka aing. Teu layak sorga dicician ku jelema anu nukangan ka aing. Geus diampurana diampura sia ku aing, cuma turun lantaran eta di jero beuteung sia aya nu kudu dikaluarkeun, teu pantas ditimpen di sorga. Cepat turun sia, ngising sia di sorga, di dunia. Turun Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa teh bimas samalata alaihi beserta anak cucu Kangjeng Nabi Adam anu diayakeun ku Gusti Allah ditonggong Kangjeng Nabi Adam. Berarti waktu Kangjeng Nabi Adam turun teh urang aya ditonggong Kangjeng Nabi Adam alaihi salam, milu urang ti sorga ka dunya ka dieu. Ingat, lantaran maneh tadi ditanya teh silih salahkeun. Kunaon Adam? Abdi mah ku pamajikan. Kunaon si Hawa? Abdi mah ku orai. Kunaon si orai? Ku iblis. Berarti di sorga keneh nyana teh geus pas ini. Nu mantak di dunia begitu turun cek Gusti Allah ba'dukum li ba'din adu. Sawareh anjeun bakal jadi musuh jeung sawarehna deui. Adik jeung kakak loba nu jadi musuh, alo jeung emang jadi musuh, kitu keneh jeung ua jadi musuh, bawahan jeung atasan jadi musuh, kitu keneh atasan jeung leuwih atasan deui jadi musuh, pamarentah jeung pamarentah mumusuhan, pamarentah jeung rakyat mumusuhan, anu ajibing ajib mah anak jeung kolot jadi musuh, pamajikan jeung salaki ge mumusuhan terus bae dordar unggal poe. Tapi ai anakan mah terus awet rajet. Iyalah horenganan ba'dukum li ba'din. Aduh, geus dicaritakeun ku Gusti Allah, ulah aneh. Lamun buuk pamajikan baseuh keneh isuk-isuk tapi geus dordar. Tengah poe gua ledeg sing cileger. Tapi asal magrib bae calalager. Sempak geus teu dipake deui. Isuk-isuk jeung jaleger deui. Iyalah ba'dukum li ba'din. Aduh, Masya Allah. Gara-gara Kangjeng Nabi Adam nyalahkeun ka pamajikan, pamajikan nyalahkeun ka orai eta di sorga keneh orai nyalahkeun ka iblis. Atuh ku Gusti Allah dijelaskeun horenganan di alam dunia teh ba'dukum li ba'din adu. Silih zolim KBG kakakna bunga bagi warisanana ka adi-adina, adi-adina ngarasa boga hak. Awas ya ku aing, emang aing teu pernah ka Ciomas. Cek nama aing teu boga golok Ciomas barananan penggel ku aing sia kajen ku kumaha ge kakak tinggal kakak aing nu kos kieu mah. Aya deui tukang main koprok anak buah anak lantaran teu diberesit ku bandarna ulah sambat kaniaya. Ngeunah dinyana bae kajen ku bagi aing nu mamawa anak koprokna tapi aing tilok diberesit dipitaskeun ku aing jurig jeung jurig. Ba'dukum li ba'din. Aduh. Mulai turun Kangjeng Nabi Adam. Ka mana Kangjeng Nabi Adam diturunkeun? Hubita Adamu bisarnadib. Kangjeng Nabi Adam diturunkeun ti surga ka Gunung Sarnadib, Jabalun bil Hindi di India. Siti Hawa diturunkeun, wa Hawa diturunkeun bi Jiddah di Jiddah. Masya Allah. Orai di mana diturunkan orai? Wal hayat bitat di Sajistan, di Sajistan Soviet, jajahan Soviet Afghanistan Sajistan. Diturunkan geus kabeh teh kakarak di dunia aya sakituan doang. Tidinya instruksi Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Adam barang diturunkan di Gunung Hindi Sarnadib langsung Kangjeng Nabi Adam turun ke handap. Tidinya langsung brek sujud Kangjeng Nabi Adam cerik ka Gusti Allah terus tobat. Teu eureun-eureun Kangjeng Nabi Adam maca doa nu tadi Rabbana zalamna anfusana Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus bae dibaca ku Kangjeng Nabi Adam, Rabbana zalam bari sujud, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. 40 poe cek sakaol 40 tahun ngaracak tina mata Kangjeng Nabi Adam teh cai mata lantaran ngolocor bae cai mata datang ka okos kali ngamalir teu eureun-eureun cai mata teh terus bae ngeclakan bari sujud nu dikatuhu ka arah katuhu nu dikenca ka arah kenca jadilah solokan. Masya Allah. Cek Gusti Allah, Adam irfa ra'saka, gum tanggah kuda maneh geus dihampura ku kaula termasuk pamajikan anjeun dihampura. Tugas ayeuna mah pamajikan maneh teangan ku maneh datang ka kapanggih. Alhamdulillah Gusti, abdi geus ngadenge hampura ti Gusti jembar abdi teangan pamajikan. Lempang Kangjeng Nabi Adam teu nyaho arah di mana pamajikan ayana. Munajat ka Gusti, Gusti anu maha sagala-galana, arah mana Gusti pamajikan abdi? Rindu abdi ka pamajikan abdi. Pamajikan abdi nu biasa ngaladenan abdi, ngusapan abdi segala rupa. Di mana ayana? Make calana tah henteu. Sok aja macem-macem. Teangan heula. Can aya, can aya pamatek, can aya istem, can aya kitu tek trek, baheula tek trek. Mih tah tuh. Pamatek damatek sepe dan lain sebagainya can aya, make ampok-ampok dangdaunan. Maka di antara cek riwayat nu dipake ku Kangjeng Nabi Adam adalah daun kayu ambar di sorga turun ke dunia eta. Nah eta kayu ambar haju ditinggalkan waktu di India dek neangan Siti Hawa, jadilah berkembang kayu ambar. Kuari kayu anbar teh sok dijieun tasbih lain kayuna tapi etana tah lamun disogek keluar naon ngaranna getahna, getah kayu ambar. Mun urang meuli tasbih di Madinah kula boga ngan teu kabawa poe ka meuli di Madinah atau di Mekah eta bakalna digeram mahal segede kieu bisa nu 100 hargana 10 juta 15 juta. Eta teh lain naon sejarahna nu luar biasa. Jarang aya tahun kamari kula umroh dek beuli eueuh. Eueuh kayu ambar teh India punya diproduksi getahna jadilah tasbih teh sambarangan. Mun aya mah tah kabawa ku kula didelekeun. Jeung kuari langsung dijual 100 juta. Ya sekali-sekali atuh bisnis malah. Aduh, teu kabawa teh. Eta sekedar cek sariwayat seperti gitulah. Masya Allah. Bari ceri Kangjeng Nabi Adam terus lempang tidinya ngarasa capek Kangjeng Nabi Adam teh munajat deui ka Gusti capek, munajat deui ka Gusti capek, munajat deui ka Gusti. Eueuh embusan ti Gusti seakan-akan ancaman ti Gusti, tetapi sababaraha kali jol malaikat Jibril alaihis salam. Malaikat Jibril gengan sakadan nuduhkeun arahna doang. Adam lamun hayang kapanggih mata ka dieu arahna. Alhamdulillah. Mantak urang ge lamun eukeur ka pahung di jalan tengah jalan teu nyaho arah eta ge nungguan malaikat Jibril. Munajat urang ila ruhi ila hadrati Jibril alaihissalam. Lantaran urang mah teu senyawa jeung malaikat Jibril engke nu datangna kuntilanak. Cak Jibril ngageroan aing pantes bae sia teu parantes sia mah beuki jengkol. Bau aing geus sia teu daekeun. Malaikat balamun sungut urang bau teu daekeun, beteng urang bau teu daekeun datangnya nama. Lamun beteng urang teu dieusi-eusian, sungut urang teh diamankeun tina babauan tanpa dihadiahan deui malaikat. Malaikat daratang ka urang komo urang loba maca Quran terus urang maca sholawat zikir, malaikat dararatang. Tapi lamun urang dahar bae, nginum bae, ngopi bae jeung sajabana komo nu bau-bau, malaikat teu betaheun. Teu betaheun malaikat. Mentak urang lamun ka pahung tengah jalan engke urang hadiah ka malaikat Jibril, malaikat Jibril na teu datang. Tetep bae urang hayang aya jalana cek saha ieu maka makola Abu Nawas. Cek Abu Nawas cekel bae eta kanjut gedean mana. Lamun gedean nu katu katu. Lamun gedean nu keca-keca. Geus pokona yakinkeun eta. Eta lamun lalaki lamun awewe sarua bae, coba awewe ge rada di tabehan nu mana anu rada tereng-terengan siapa segala ka awewe segala. Coba sintrek gedean mana awewe ge eta jeung harusan nu mana emang harus, wallahu alam bisawab. Nah, berangkatlah Kangjeng Nabi Adam termasuk Siti Hawa. Alhamdulillah berkat kegigihan Kangjeng Nabi Adam alaihis salam, Siti Hawa ge rindu ka Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Adam ge rindu tur diperintah ku Gusti Allah, amproklah Kangjeng Nabi Adam jeung Ibu Hawa di Padang Arfah. Masya Allah. Nu mentak arpah-arpah teh kenal waduh Kangjeng Nabi Adam. Oh, Hawa. Siti Hawa ge oh Adam. Romi. Masya Allah meureun waas jasa ti sorga ka bumi terus kapanggih silih tangkeplah Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa. Nu mantak kuari teh dijadikeun satu perjalanan ibadah haji. Ibadah haji teh ku Gusti Allah titah wukuf di Padang Arfah mengenang baheula bunda tercinta jeung ayahanda tercinta pertemuan di Padang Arafah. Kuari ge kabeh alam dunia nu ti mana-mana mancanagara kabeh aya di Padang Arafah. Masya Allah. Malah lamun teu dirobah mah ku pemerintah Arab dina tahun ieu teh hukupna Jumat menangna 2,5. Wallahu alam engke di ditu, tapi tanda-tanda nama geus aya, di antara tanda geus aya loba mukimin-mukimin anu dikaluarkeun, nu di penjara ge kuari geus dikaluar-kaluarkeun. Ieu salah satu tanda bahwa bakal dijadikeun sigana. Sabenerna mah dina hadis Muslim, dina hadis Bukhari, ari haji mah ieu adalah hajul akbar, lain poe Jumat ge kusadumeh Kangjeng Nabi wukufna poe Jumat maka dijadikeun haji akbar, padahal mah seluruh haji akbar bae. Ngan kulantaran Kangjeng Nabi baheulana wukuf di Padang Arfah na poe Jumat, jadi nu poe Jumat dianggap akbar, malah ieu engke gaji-gaji naik 7 kali lipat. Segala rupa naik ke di Saudi Arabia. Mun gaji naik bala-bala ge nu biasa sareal 7 real. Waduh, mahal jadi. Iya Haji Akbar geus pake kacapangan we sadunya jadi Haji Akbar. Tahun ieu untung sekali nu berangkat tahun ieu mun teu dirobah mun dijadikeun ku Saudi Arabia ku raja ieu wukufna poe Jumat. Masya Allah. Kanjeng Nabi Adam teh geus kapanggih jeung Ibu Hawa. Tidinya terus Kangjeng Nabi Adam teh neruskeun lalakon perintah-perintah ti Gusti Allah. Cek Gusti Allah walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Allah alam bimmaradi walakum li tetep ka aranjeun kabeh manusia anak Adam fil ardi di bumi mustaqarrun nggon tetep. Yakni di dunia teh di bumi teh ieu enggon tetep wa mataun jeung banda-banda jeung kesenangan-kesenangan silakeun sesenangan datang ka iraha ilahin tepikeun ka wates waktu nu ditangtukeun ku Gusti Allah. Geus urang kabehan teh janji Allah kabeh bakal ngebogaan tempat tetepna lahir di mana cicing di mana bakal datang ka waktuna iraha geus ditangtukeun ku Gusti Allah. Urang lahir di mana imah-imah jeung saha tatanggaan jeung saha cicing di saha tatanggaan jeung saha datang ka waktuna urang sabaraha tahun umur teh geus aya ti dituna horenganan cek Gusti Allah walakum fil ardi tetep ka aranjeun kabeh wahai Adam Hawa berikut anak cucu anjeun mustaqarrun aya enggon tetep padumukan di bumi. Maraneh aya anu di benua Asia, nu di benua Amerika, nu di benua Australia, Eropa. Di jero benua Asia teh aya nu Asia Timur, Asia Barat, Asia Pasifik dan lain sebagainya. Urang kuari aya nu di belahan ASEAN, kebeneran urang teh nanangga jeung Malaysia. Di Indonesia na kebeneran urang mah di Banten, di Banten na kebeneran macem-macem urang teh ieu ngan ieu mayoritas Tangerang. Aya nu di Serang, Pandeglang, Rangkas, Betung segala rupa ka ditu. Tidinya teh anu di Tangerang nage anu di Cepatan, anu di Kampung Melayu, Teluk Naga, Cikupa kabeh aya nu terindah Kecamatan Pasar Kemis. Nah. Mantep jasa tidinya. Padumukan masing-masing teh. Oh, di Pasar Kemis ge aya anu di Kawaron, anu di Etek, anu di Kendal. Masya Allah. Anu di kampung anu pangjore-jorena kampung-kampung pondok nu dipicung jeung sajabana. Jore ongkoh pondok tapi teu bisa ngaji. Pondok. Terus nu digelam nu digembor kabeh horenganan geus aya dina Al-Qur'an walakum fil ardi mustaqar. Silahkeun wa mataun jeung banda-banda ente karesepna naon di dinya barang dahareun inuman ge sarua bae naon karesepna kitu keneh pakaian naon kasenengna wa mataun. Anu resep somai, anu resep bala-bala, anu batagor, anu resep baso mie jeung sajabana silakeun matang. Make pakaian ge aya nu tina wol, nu kandel tina sepe, nu kandel aya nu tina pamatek tek trek jeung sajabana, aya anu tina hero anu sipon jeung sajabana. Ieu urusan pakaian. Kitu keneh urusan sandang jeung panganna macem-macem. Ieu geus ditangtukeun ku Gusti Allah walakum fil ardi mustaqarrun wa mata. Datang ka ira ilahin. Datang ka wates waktu nu ditangtukeun ku Gusti Allah. Zaid mah waktu natengan seukur 20 tahun, Umar mah 30 tahun, Dadap mah 40 tahun, Waruk mah 50 tahun. Zaid, Umar, Bakar mah datang ke umur 70 tahun. Ieu mah Ki Khalid mah melencat seorang datang ke umur 150 tahun. Ilahi. Waktu nu geus ditangtukeun teu bisa mundur, teu bisa maju hin. Datang ka geus ditangtukeun waktu-waktuna. Huapan-huapan anu bakal datang ka sungut urang geus aya tulisanana di Lauhil Mahfud. Inuman anu bakal datang ka bibir urang ka jero beuteung boh kopi boh susu boh es jeung sajabana geus aya tulisanana moal ngaleuwihan jeung moal ngurangan. Kitu keneh pamajikan urang anu bakal boga hiji daya datang ka paeh nu bakal boga dua nu bakal boga tilu salin ganti datang ka unggal pengkolan aya anak. Geus aya horeganan ti ditu. Datang ka iraha ieu mustaqarrun wa mataun ilahin. mungkin datang ka wates waktu nu ditangtukeun ku Gusti Allah, yakni ajal maut. Nu mantak cek Gusti Allah fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Gola saur Gusti Allah pihak di muka bumi ieu tahyauna anjeun harirup datang ka wates waktu anu ditangtukeun ku aing. Di mana aya hirup aya kahirupan diatur ku Gusti Allah geus dicaritakeun tulisanana di Lauhil Mahfuz. Aya nu kahirupanana teh di bidang pemerintahan ngelola masyarakat jeung nagara, politik ngaranna gede bohong. Politik mah lamun teu ngabohong mah atuh moal boga duit nya mah. Jadi hasil jerih payah politik mah eta adalah gedebul. Gede bohong. Aya nu kahirupanna teh ti perekonomian, perizinan kunyana terus bae, izin pabrik anu pabrik anu pabrik anu datang ke pabrik minuman ge terus bae diizin. Jangkepan di akhirat teh bakal ditanya, Zaid kunaon maneh atuh nginum bir? Abdi nu bantak nginum bir pan aya di warung deket imah abdi. Saha nu boga warungna? Haji Arif. Kasih Haji Arif sial. Haji Arif kunaon maneh atuh dagang ieu, dagang naon gara minuman? Lantaran loba nu mengkonsumsuna tapi mah endek ngonsumti abdi mah dagang teh nyadiakeun orang Korea, orang Thailand, orang Jepang, orang Amerika, bule dan lain sebagainya. Ai kabelah ditu mah nu meulina saha bae bu ambalaya. Kunaon atuh maneh bisa dagang dirinya kok make izin dagang bebas-bebasan pan eta mah dilarang. Emang eueuh lurahan? Aya. Mana lurahna? Panggil lurahna. Lurahna engke dipanggil kunaon maneh teu peduli di dinya teh kapan aya nu dagang minuman. Nyahoeun urusan polsek ge polisi nyahoeun datang ka Mabes ge nyahoeun. Panggil polisi ti mimiti ka polsek, ka Polres, Polda. Terus dipanggil kabeh ieu mah pan geus aya surat izin ti DPR pusat bahwa kami mengizinkan menjual barang haram untuk kebutuhan orang-orang bule di dinya teh. Saha ieu nu ngizinkeunana? Kami musyawarah jeung seton rajim. Presiden selantaran si eta atuh cicing bae. Panggil kabehan. Nah, tinggal kiai dipanggil kiai. Kan ngabeten atuh. Aya nu dikaluarkeun meureun urutan Adam. Nyaho henteu kiai di dinya aya warung bahwa di dinya jual minuman. Nyaho Gusti. Kok atuh ieu cicing bae? Abdi kurang kumaha unggal maulidan, unggal rajaban, unggal pangajian ngajek jerek bae abdi nyaritakeun eta teh barang haram kena kadengeun lain ku masyarakat bae kena kadengeun ku ceuli lurah, ku ceuli camat, ku ceuli bupati, pan nyana anu boga kewenangan mah abdi mangan sakadar abdi. Pernah ngomong? Pernah. Saha saksina? Haji Mamun. Panggil Haji Mamun. Eueuh ngabesan. Kiai bakal katanya itu tah didinyalah bakal aya persidangan anu dahsyat luar biasa di jero kahirupan teh. Gusti cak kiai teh datang ka ngabudah-budah abdi ngomong sabenerna mah araroplok jeung gararoblog kabeh Gusti. Ngan abdi doang nu teu oplot teu goblok mah. Sieun nyawanan cak malaikat. Kurang kumaha abdi ngomong. Ja abdi geus ngomong bae kadenge ku balerea lain bae ku aparat rakyat ngadenge kabeh polisi ge jajahoeun atuh kahayang abdi mah hayang bareres badi nagara mantak naon dicabut surat izinna ulah aya pabrik. Tah lamun geus kos kitu kakarak mah tercabut surat izinna ulah aya pabrik minuman ieu mah di Cangkareng pabrik minuman sakitu ngujegirna. Di Bandung pabrik minuman luar biasa. Di luar nama Fanta, di luar nama Sprite. Sprite. Orang di jero nama segala vodka, segala con, segala ah macem-macem dan lain sebagainya cak batur. Atuh aja aing mah lain naon lain. Tah ieu mah lamun dicabut mah Gusti tah abdi teh sebagai usulan ka Gusti ieu mah tuh ka yang abdi mah da cabut. Kun teu dicabutna maka ieu tarorol jeung garoblog. Mangga nyanggakeun sadaya-daya tamah. Nah ieulah maksiat berkolektif keseluruhan ti mimiti RT datang ka luhur nu boga kewenangan kemudian henteu ngagunakeun kewenanganana kiai mangan sakadar ngomong doang geus cukup kiai mah unggal panggung mimbar ngomong haram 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 kalau bisa mohon cabut cukup sakitu sebab teu boga kewenangan nu bakal dikerebekeun di neraka mah eta lah ti mimiti RT datang ka presiden. Iya ulah main-main. Masya Allah. Kumaha cenah kiai lamun RT na haji. Teu haji teu naon pokona mah haji na mardud. Neraka. Masya Allah, ieu lah urang lamun urang nyaritakeun kos kitu eungap engke di akhirat. Ku hari mah ngeunah bae. Polisi datang ke pabrik sogok. Dewan asup ke pabrik sogok. Dan lain sebagainya kebutuhan sogok kerjasama lah di ditu. Nah di akhirat sih ya hayang gerak kiamat bae hayang geura neuleut. Emang kiai cenah bakal salamet aing mah salamet ka cenah kumaha ge. Boh sok mah atuh lain aing bae ieu nu ngararaji ge salamet kabeh. Ye ulah amin amin sia ge DPR pan. Bisa. Aing sakadar ngabejaan doang. Iya iya keur carita fiha tahyaun di jero bumi maneh hirup. Ketika carita hirup aya kahirupan bergelut di bidang perpolitikan, pengizinan, aya kekuasaan dan lain sebagainya. Diantep ngantepna ieulah awas di jero kahirupan. Aya nu bidang perekonomian, awas lantaran geus diatur ku Gusti Allah mulai muamalah jual beli, pinjam meminjam dan lain sebagainya. Ieu nu riba, ieu nu henteu sing hade. Geus diatur ku agama sing hade. Deposito eta riba, urang nenden di bank kemudian aya bungana eta riba, urang kredit kredit ala nu kuari eta adalah riba. Geus dibejakeun ente deuk terus bae. Awas bergelut di jero kahirupan fiha tahyauna maneh di jero bumi harirup aya kahirupan sing hade geus diatur ku Gusti Allah. Berbagai kahirupan-kahirupan nu tani sing hade tanina, anu bisnis sing hade bisnisna, nu di politik sing hade politikna, anu dina budaya sing hade perbudayaanana geus diancam ku Gusti Allah. Hirup sia sing hade aya aturan aing. Wa fiha tamutuna di bumi maneh bakal kojot. Paeh sia datang ka waktuna. Sia hirup ongkang-ongkang ku hari jadi DPR utar atur dan lain sebagainya. Maneh hirup jadi pamarentah utar atur dan lain sebagainya. Aya nu teu dibejakeun ka rakyat, disumput salindungkeun pedah. Maneh teh jadi penggede, ngomong nama dari rakyat untuk rakyat kembali ke rakyat, ai podo sero. Iya siapa sia. Presiden mana nu teu paeh, raja mana nu teu paeh, menteri mana teu modar. Gubernur mana nu teu kojot, bupati mana komo bupati bae paeh, komo RT mah koit. Nabi Rasul ngalih, wali ngalih, ulama pupus, jawara modar. Bahasa sing ada sia. Si ada sia, ulah waduh jawara maot. Wah sopan amat ka jawara pinarakaun maot, modar. Dengekeun ku ceuli sia jawara mah mon. Tuh aing mah toser doang. Sia nu neruskeun. Wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Di muka bumi lah maneh bakal dikaluarkeun engke dihudangkeun ku Gusti Allah. Masya Allah. Iyalah Adam jeung anak kutu maneh. Walakum fil ardi mustaqarrun, aya tempat tinggal padumukan. Wa mataun jeung berbagai kesenangan untuk menunjang hirup maneh. Sebab di dunia lah tahyauna maneh hari hirup datang ka wates waktu anu ditangtukeun. Wa fiha di dunia tamutuna paraeh maneh kuburanana. Aya anu di kuburan biasa, aya di pakuburan luar biasa, aya anu di jero beuteung lauk, aya anu jero beuteung buaya, aya anu macan gajah jeung sajabana, aya anu tat ku tsunami, aya anu ku angin dan lain sebagainya. Wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun, engke bakal dikaluarkeun deui, dihudangkeun deui engke ti kubur. Setelah tiupan kedua malaikat Israfil hudang. Setelah hudang urang kabehan gigi brik eueuh nu make sahelai-helai acan. Wakila iyalah boeh nu ku urang waktu dipake maot diwujudkeun deui ku Gusti Allah. Kabeh marake putih-putih. Ieu wa minha tukhrajun, ti bumi lah ti taneuh lah dikaluarkeun deui maneh bil ba'si, dihudangkeun deui engke deuk dikamanakeun, deuk dikamahsyarkeun, digiring, deuk dinaon, deuk dihisab, dipasangkeun mizan timbangan nu sabelahna timbangan 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi. Mun dipuateun ka timbangan eta masih keneh hayangeun keneh. Eta sabelah nu sabelah deui kitu keneh nu endek ditimbangna sagede si Juned leutik. Bakal diwujudkeun engke amal-amal urang. Lamun bagus berat nu belah katuhu, mun jore berat belah kenca. Ieulah nu bakal terjadi engke. Ulah lalawora urang kuari hirup teh ngan sakadar nungguan waktu hungkul, ngaler ngidul ngetan ngulon. Nu mantak urang masaki alhamdulillah di saat hiruk pikukna kehidupan manusia nu fluktuatif kuari urang masih keneh sempat ngadengekeun ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim dengan harapan supaya terketuklah hati urang nganyahokeun sabenerna Allah teh sebagai pangeran, nganyahokeun hukum-hukum Allah ketika hukum dimodif dibungkus supaya urang sadar geuning tah hukum lelalaga ieu nu asli mah. Ieulah kesadaran urang mangeranan ka Gusti Allah, kesadaran hukum-hukum ti Gusti Allah, kesadaran Al-Qur'an kitab samawi. Nu ku urang kuari sabaraha persen si ieu dilakukeunana, nu ku urang kuari sabaraha persen si ku urang diamalkeunana, urang sadar sasadar-sadarna. Batur mah poe Minggu teh nu ka Puncak, batur mah nu ka Bandung, batur mah anu ka Bali, batur mah anu ka Amerika, batur mah nu arulin lantaran boga duit, ieu mah ku lantaran teu boga duit ngaji. Nu mantak bagusan nu teu boga duit nu sabenerna mah. Ja ieu ge mun boga duit mah wallahu a'lam. Nuhun urang dibere teu boga, mudah-mudahan dibere teu boga duit terus. Didoakeun teu boga duit embung. Boga duit pan kancolah. Urang ge sadar ieu teu boga duit teh daek ngaji pan. Urang sebenarnya sadar ku teu boga duit aing daek ngaji, mun boga duit bacan puguh ieu. Tapi ketika urang ngadoa mudah-mudahan teu boga duit embung. Emang hese manusia mah. Nah iyalah Al-Qur'an geus ngajelaskeun dengan gamblang horenganan ti baheulana kos kitu. Kasimpulanana maksiat Kangjeng Nabi Adam di sorga teh horenganan mawa berkah. Lamun Kangjeng Nabi Adam teu maksiat mah meureun eueuh Cikupa. Mun Kangjeng Nabi Adam teu maksiat eueuh Balaraja. Mun Kangjeng Nabi Adam teu maksiat bate aya benua anu lima. Ayana benua anu lima, ayana berbagai negara ieu teh ku gara-gara bapa urang baheula maksiat. Horenganan aya maksiat membawa barokah. Nah, ulah dikira maksiat teh teu mawa berkah jelema, keur teu maksiat mah ieu teu dibere panyakit teu inget-inget ka Gusti Allah. Barang manehanana mawa nu ngora can dikawin dibawa ku kendaraan nyana haju tabrakan rek bae ka rumah sakit. Didinya kakarak ingat Gusti, Gusti Allah, Allah, Allah kamari mah teu Allah Allahan barang pengkor jadi Allah Allahan. Berarti eta maksiat mau berkah ngaranna nu kos kitu. Kuari mah geus teu bisa naik mobilnya lantaran suku katuhuna pengkor teu bisa ngajejek gas. Geus kuari mah nyekelan tasbih bae ngadeukeutan kiai. Assalamualaikum, salam. Ka mana ngaji? Kunaon teu ngaji? Suku geus pengkor, berarti pengkor mau berkah. Ku urang mah teu kapikir. Aya nu susah mau berkah, aya nu maksiat mau berkah, aya anu sugih harta mawa fitnah. Keur susah mah teu adur-aduran kitu barang serba aya, bu brok di panto brok di juru ngalayah di tengah imah hayang mobil naon sakumaha kosorum bae awak keur jag-jag waringkas gagah aya di nyana ku batur disebut suku kepala suku dan lain sebagainya. Wah, ancul-anculan hirup teh ancul-anculan. Mabok aya di nyana, judi aya di nyana, awewe hayang nu mana bae. Berarti kan eta kekayaan teh mawa cilaka eta kos kitu. Mata ku Gusti Allah cabut deui ku aing sia. Cabut ku aing harta sia, cabut ku aing kagagahan sia. Coba hayang nyaho. Kuari mah daek ngaji Allah, Allah, Allah. Diajak ku babatur, "Eh, urang maksiat, hayang aing." Geus ngeunaheun kiai aing mah ngaji bae. Zikir bae geus ka Gusti Allah. Waduh, isukna disebut tad, ka mana tad? Sial beureun. Aing kakara gaji 2 kali geus disebut ustad. Eta mulai deui marudah deui. Kitulah manusia. Istiqomahkeun ka Gusti Allah sebab ieu fiha tahyauna maneh di dunya harirupna ngahirupeun Allah, wa fiha tamutuna paeh dipaehkeun ku Allah, wa minha tukhrajun dihudangkeun deui ke ku Gusti Allah. Iyalah kehidupan urang nu kuari. Tinggal engke ngalalakon Kangjeng Nabi Adam teh, kapan Kangjeng Nabi Adam teh can boga calana ieu. Kangjeng Nabi Adam can boga baju termasuk Siti Hawa teh satara ranjang kenehna ieu Gusti Allah deuk nyaritakeun tentang tutup-tutup aurat. Ya bani Adam qad anzalna alaikum libasa. Gusti Allah dina ayat ieu deuk nyaritakeun pakaian-pakaian ke coba kumaha engke bakal dicaritakeun wallahu alam bisawab.